فتيات اليوم كفاك تركاضا خلف سرابي عودي نحو Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'fa sareng dihampura naon an mahal istijmali dina tempat meperna jalma nu meper. Susuci itu kabari dua. Aya susuci make cai, aya susuci make batu atau mungkal. Susuci make mungkal boga ngaran khusus, ngaranna naon? Meper. Bahasa Indonesia na. Cewek make mungkal untuk bahasa Indonesia ini. Meper. Paslah meper. Kalau ada seseorang bersuci menggunakan batu meper, maka eta tempat bekas mepernya dihampura. Asal mepernya sesuai dengan syarat-syarat meper. Syarat meper adalah syurutu ijaza ila ajali sama niyatun. Asal tinemu syarat mudalapan. Jadi lamun aya jalma ngompor tuluy umpama ngabersihan dakar atas ngompor kumungkal aya cai atawa eueuh soal. Da kudu cai bae. Aya cai atawa eueuh. Bahkan sekalipun pamana di sisi cai sisi pamana kan beramungkal. Maka eta bekas meperna dihampura. Artinya lamun eta jalma tas kitu tuluy wudu salat dihampura. Atawa tas ngisi, jalma ngisi. Tuluy cacawakna make mungkal, meper ngaranna. Nah, bersih. Si datiah taieu tos daya hanya paling asal. Maka eta dihampura, lamun eta jalma tas kitu wudu salat sah. Salat. Bekas tempat meperna dihampura. Karena susuci memang boleh menggunakan air, juga boleh menggunakan batu, namun yang terbaik itu adalah menggunakan air. Ada lagi yang lebih utama, menggunakan batu dan air. Itu lebih utama. Kenapa lebih utama menggunakan air? Karena kalau kita bersuci menggunakan air, air itu bisa menghilangkan datiah najis, juga bisa menghilangkan asar najis, tapak najis. Tapi kalau kita bersuci menggunakan batu, itu hanya bisa menghilangkan datiah najis. Sementara asar tapak najisnya tidak bisa hilang. Mesti aya bekasnya. Namun itu ma'fun dihampura. Tapi dihampura fi haqlihi, hanya dina hakna jalma nu meper. Awas pikeun batur mah teu dihampura. Pikeun batur teu dihampura. Manang teu aya. Hanya pikeun hakna wungkul, pikeun sorangan. Pikeun sorangan. Tur dihampura sote dina salat, awas. Dihampurana dina salat. Lain cenah dina cai. Dina cai mah teu dihampura. Aya saember mana nu tas meperna undur-unduran gubrah bae. Mana biritna kana cai saember otomatis antel. Sareng biritna anu mutanajis maka cai jadi najis. Itu dihampura hanya dina salat. Sanes dina cai mah moer ma'fu. Dihampura.
Kedua, wa anwani midu babin, begitu pula diampuni tina tai laleur dina salat. Lamun umpamana urang salat di masjid pinuh ku laleur umpama karena musim laleur akhirna narempel kana awak urang. Itu aya kemungkinan ketika itu laleur nempel ya mesti aya nu aya pipis. Cuman kan teka tingali. Nah, lamun sampai umpama aya laleur anu ngising nempel kana awak urang, tapi kan moal kajeleun, itu maafkeun. Dihampura, wajar. Kenapa laleur? Laleur mah hiji makhluk nu paling hina. Kenapa hina? Karena laleur itu makhluk anu tanpa pandang bulu nempel di naon bae. Makhluknya saja mualaikeun kana beungeut jalma. Tapi laleur mah kelopor kana irung. Kana pipi, kana beungeut. Tuh di mana-mana digebah mesti balik deui. Maka dingaranan dubab. Dubab itu martabun. Hiji hewan anu di mana-mana digebah balik deui, gebah balik deui. Maka dinamakan dubab. Tapi paling hina makhluk anu paling hina. Sareng di antara makhluk anu umurna pondok, kalau itu pol-polan hanya 40 poin. Hirupna. Nah, ini loba boy anakna. Anakna tereh. Umurna hanya 40 poin. Itu 40 poin geus panjang umur lahir. Makanya geus 40 poin tos. Nah. Oke, laleur termasuk ahli neraka. Moal aya di surga mah laleur. Lamun di surga aya laleur berarti kotor. Karena laleur mah simbol kotor. Ayana di neraka. Tapi laleur ayana di neraka lain cenah laleur disiksa jadi ahli neraka, pikeun nyiksa ahli neraka. Jadi ketika aya ahli neraka itu kurma disiksa, bau digurumut di ku laleur. Bari laleur neraka deui. Laleur neraka. Mana termasuk hewan anu ahli neraka. Manusia biasa mah anggar kakenaan kularan. Beda jeung Kanjeng Nabi. Beda sareng Syekh Abdul Qadir. Kanjeng Nabi mah teu pernah awakna kaantelan kularan. Nafas suci bersih. Laleur moalaikeun antel kana jasad Kanjeng Nabi moalaikeun. Seperti cucu-cucuna di antara Syekh Abdul Qadir Al-Jailani oge awakna teh teu arah kaantelan kularan. Lam yahtali qattu tohamut lakon abada wa ma tasa'aba aslan fi madal zamani. Di antara sifat kekhususan Kanjeng Nabi lam yahtali qattun mutlaqan. Kanjeng Nabi hiji teu pernah kanjeng Nabi ngimpi kaluar mani, teu pernah. Orang ngahayal. Ada jeung manusia biasa. Khususna pamaga kamu santri. Bagaimana baru ini mengahayal, begitu nyelek kalu kelarasan luhur, nyelek gigit kelarasan gigit, nyelek kateo nampuan darasaan. Itu kabawa mimpi. Nah, itu manusia biasa. Justru itu nuduhkan kemanusiaan biasa. Simbol Nabi mata. Wa man tasaba aslan fi madal zaman. Oke, kanjeng Nabi teu pernah lari. Sama tasab. Terangom, satenang teu pernah lari. Omo cenah wae nakasar. Wah. Kemauan kita itu orang biasa. Orang biasa angop, biasa lari. Cuman gunakan ketika orang angop kadangan kuleungeun ke keluarkan. Thank you. Bahwa kamu nama pakai masker. Jadi ada. Di
Bisina bisi setan asup. Karena di mana-mana nganga itu setan bisa asup. Maka ada itu sunnah. Yang talim khatu to'abun lakon abada wa matasa apa aslan limadaj zaman minuhu dawabu balam tahrok. Hewan saling khas kumaha ya. Atau hewan linghas dan alatina. Hewan liar. Hewan liar lamun ka urang mah lumpat, kata nilai mah ngadeukeutan. Jadi lamun aya hewan liar itu moal bakal lumpat di Kanjeng Nabi. Dari ke kidang, maung, macan, naon bae hewan liar, ka Kanjeng Nabi moal bakal lumpat. Lamun Kanjeng Nabi liwat moal lumpat. Ayam leuweung. Kenapa? Ngerasa aman. Oke, mukjizat Kanjeng. Nah, pikeun manusia biasa, oh bahaya. Tukang neangan manuk, begitu ayam manuk lompat orang mah manuk, oh jauh ke diburu lakukan. Tapi Kanjeng Nabi mah erek hewan naon bae. Bahkan bukan hanya Kanjeng Nabi, para aulia pun sama. Para wali itu sama. Yen zaman tos nepi kana pangkat kawalian, maka hewan-hewan malorokeun. Hewan-hewan malorokeun moal bakal lalumpat eta wali. Mula jeung sajabana bakal daratan. Bahkan sebagian para wali aya nu sok ngarap macan di mana-mana penting teh ugur ngalungkeun jadi barang ditanya keur naon Syekh? Oh keur marap macan sebab mungkin macan mesti daratan. Jadi takluk oke ngarasa aman di para wali termasuk Kanjeng Nabi oke. Alam tahrom wa ma waqa'at dubabatun. Nah, lalu mal bakal tiba karena jasad Kanjeng Nabi karena suci sareng bersih jasad Kanjeng Nabi. Jadi mal bakal aya menempel lalu karena jasad Kanjeng Nabi atau karena pakaian Kanjeng Nabi mal bakal nempel. Minhu dawabu kalam tahram wa ma waqa'at babatun abadan fi jismihil hasan. Katfahu qad alata qauman tidak jalas. Alam ya talim qad tahamut lakon abada wa mata sahaba aslan fi mata zamani. Minhu dawabu balam tahram wa ma waqa'at babatun abada fi jismihil hasani. Minhu dawabu minhu dawabu balam tahram wa ma waqa'at babatun abada fi jismihil hasani. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wala yaradillahu bisamsidu fatoni wa qalbuhu lam yanam. Mata Kanjeng Nabi sok peureum tapi hatena teu pernah sare. Jadi Kanjeng Nabi mah boro-boro keur beuntak matana keur peureum ge hatena teu pernah sare. Wal ainu qad na'asat sekalipun matana ngantuk tapi hatena teu pernah peureum. Sapeuting Kanjeng Nabi peureum hatena mah tetep ka Allah eling. Dikir ingat. Nah, beda. Matana mendelek ge hatena. CS. Wal ainu qad na'asat wala yaradillahu fi syamsidu fatoni. Oke, Kanjeng Nabi teu boga kalangkang. Moal aya moal bakal ditingali kalangkangna Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi leumpah di tengah-tengah waktu panas padahal aya sorot mata poe moal bakal kalangkangan. Kenapa? Sorot mata poe kalah ku cahaya Kanjeng Nabi. Jika aya neon anu caan tuluy disimpen dina teogon neon anu redup, eta neon bakal aya kalangkangan. Bahkan kalah caan ku neon anu gede. Kanjeng Nabi cahayaan.
maka kanjeng Nabi teu boga kalangkang. Ajin teuing leumpang dina waktu tengah poe. Wala yuradillahu bi syamsidu fatoni. Fahu qad alata kauman idza jalasu indal wiladati sibyata bi muhtatani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wala yaradillahu bi syamsidu fatoni. Fatfahu qad alata kauman idza jalasu indal wiladati sibyata bi muqtatani. Fatfahu qad alata pundak kanjeng Nabi tetep bakal lebih luhur tibatan sahabat nu aya gigireun kanjeng Nabi. Lamun aya zaman nu jiga jangkung gede umpamana calik jeung kanjeng Nabi mesti pundak kanjeng Nabi itu luhureun pundak sahabat. Moal bakal pundak kanjeng Nabi kaluhuran ku pundak zaman-zaman nu aya pinggireunan. Tetep pundak kanjeng Nabi leuwih luhur sekalipun secara lahiriah katingannya eta jama jambung, tapi tetep lamun jadi jeung kanjeng Nabi pundak kanjeng Nabi leuwih luhur. Derajat kanjeng Nabi leuwih luhur. Jadi antara sifat khususan kanjeng Nabi. Begitu kanjeng Nabi lahir, menurut satu riwayat kanjeng Nabi tos disepitan. Biqudratil ilahiyah wa qila khatana hujatu ba'da sab'i layalin sawiyah. Tapi menurut satu kaul bahwa kanjeng Nabi disepitan umpahna Abdul Muthalib sampai ada 7 dinten. Wa aulama wa at'ama, bahkan mbahna biasa walimahan membuat makanan wa sammahu Muhammad wa akrama maswa, dan sekaligus memberikan nama terhadap kanjeng Nabi dengan nama Muhammad. Adil khosais wahfadahan takun aminah min syarri narin wa surabin wa min mihan. Apalkeun cekiai musannif, apalkeun ieu nadoman. Mana-mana apal takun aminah, maka kalian akan aman. Aman dari apa? Min syarri narin, akan diberikan rasa aman dina kahuruan. Wasurafin, bakal dijaga dari pencurian. Wa min mihani, bakal dijaga dina pancabaya. Aman urang apa? Ada mana aya dina kitab Hidayatul Hidayah. Ada mana dina kitab Muraqil Ubudiyah. Tapi kajama biasa laler mesti, tapi diham ompol laler, tai laler itu diham. Tapi dina salat warraus yakhufasin begitu pula termasuk barang yang diampuni pada waktu sholat adalah kotoran lawak, kotoran kelelawar, kotoran Batman. Kita mah ngira-ngirakeun bae. Da men jalma bet kelelawar, manusia kelelawar, ngaranna Batman. Nah, kotoran kelelawar itu hukumna dihampura fil makani dina tempat. Wa kada asau begitu pula dihampura dina pakaian wal badan wa in kasurat, sekalipun banyak. Kenapa? Li usril ikhtiraji anha, karena sulit untuk menjaga dari kotoran kelelawar. Nah, tadi lamun umpamana aya tempat orang sholat ikut, tempat tersebut sok biasa dipakai kandang lawak atau kandang kelelawar lalai. Akhirnya aya nu ngising kumaha, barang urang sholat aya nu kaijek ku urang diham. Kenapa sulit bikin manusia ngajak tina tai-tai seperti itu? Karena angel terkata, karena sulit maka al-masyaqqatu tajlibu at-taysir. Di mana hiji perkara angel berat, maka itu mata narik-narik karena kegampangan. Kantos diham murah. Karena lamun teu dihampura urang salat kari-kari cek, urang bersihan heula. Balik deui.
salat mah cek deui balik deui henteu kagele keur sujud tel umpama karena taya lalai ayeuna urang balik deui iraha tutupna sok maka karena memang angel ngajagana agama ngahampura wa yu'fa amma jaffa min darqi sairit tuyur fil makan begitu pula lamun dina hiji tempat loba tai-tai manuk eta ge bisa dihampura asal tai manukna garing oge ida amatil balwa di mana-mana keur terjadi balai loba manuk. Contoh umpamana hiji waktu musim manuk piit atau musim manuk gereja pinuh didayeuh manuk gereja. Komo aran-aran di tempat-tempat ibadah. Ka masjid pinuh akhirna eta si manuk gereja ngarisi tuluy kapanasan garing. Nah akhirna urang salat. Ketika urang salat angel neangan tempat anu tanpa tai manuk umpamana. Tadina waktu kaayaan lamun kaayaan keur amatil balwa, memang dina kaayaan keur musim manuk nu henteu bisa katahan, itu hukumna dihampura. Malah mun zaman ayeuna jarang manuk boro-boro jenuh. Jadi jarang manuk. Nah, lamun dina kaayaan sanes amatil balwa mah teu dihampura, urang salat ka masjid. Kare-kare ngaglet tai manuk bae teh mah karena kalalawaraan urang. Dinu sajen kitu loba tai manuk geuning ujug-ujug ngaglet tai manuk. Eta mah teu dihampura. Lamun sanes dina waktu amatil balwa. Wa qadiyatu kalamil majmu' al-afu anhu bisaub wal badan aidon. Cek tadi asal dihampura sote dina tempat salat. Dina badan teu dihampura. Dina pakaian teu dihampura ngan dalam keterangan yang ada dalam kitab Al-Majmu' dina pakaian jeung badan ge cenah dihampura aidon. Dihampura deui dina pakaian sareng badan ge lamun dina kaayaan ammatil balwa. Tapi ya menurut kaul baik, menurut kaul yang lemah. Kalau menurut kaul anu kuat, dihampurana hanya dina makan, dina tempat itu kakara dihampur. Wala yu'fa an ba'ril fa'riku mah masalah tai beurit. Tai beurit mah teu dihampura. Tai beurit mah walau ya bisa sok sanajan garing dia alal aujah menurut kaul nu mu'tamad urang terus salat barang kusot ngagele tai beurit kajeun teuing garing teu dihampura atau sujud cek bae ka tai beurit umpamana itu teu dihampura kudu dibersihan ari masalah tai beurit lakin afta Syaihuna Ibnu Ziyad ka ba'dil mutaakhirin bil afwi anhu ida amatil balwabi. Lalu sekarang bagaimana kalau memang dalam keadaan amatil balwa dina kaayaan kur terjadi balai loba beurit anu sahingga jalma angel ngajaga tina tai beurit. Nah, lamun dina kaayaan amatil balwa mah menurut fatwa Syaihuna Ibnu Ziyad seperti fatwa sebagian ulama mutaakhirin hukumna dihampura. Jadi lamun dina kaayaan amatil balwa mah tetep tai beurit ge dihampura. Nah, salat lamun seperti terjadi amatil balwa kur loba kusum beurit umpamana. Sampai ribuan nyerang kadayeuh. Ka umum mihapi darti tuyul ini hukumnya sama. Seperti masalah kotoran manuk, kotoran burung di pada waktu amatil balwa. Arwah dihampur. Wala tasihu dan tidak sah apa sholatu man hamala mustajmiron. Kita kembali kepada bahasan awal. Bahasan awal mengatakan bahwa dihampura hukumna bekas tempat meper, tapi pikeun pribadina jalma nu meper awas. Pikeun pribadina jalma nu meper. Kumaha lamun pikeun batur? Lamun pikeun batur mah itu teu dihampura. Lamun pikeun batur. Seperti kumaha? Lamun aya jalma salat
kari-kari eta jalma mamawa jalma nu meper maka batal salatna. Arti mamawa teh lain cenah ngawis jeung sadabana nangkod umpamana maneh tas meper babaturan keur salat barang babaturan keur nangtung nangkod bae mah tukang sampai morongkol batal salatna jalma nu diporongkolan. Kenapa batal? Karena di porongkolan ku jalma nu tas meper eta jalma paantel jeung jalma nu meper na dina liang taina aya barang nu tanajis berarti eta jalma paantel jeung barang nu jadi nyetru atawa nyekel page atawa paantel. Aya jalma salat urang ngamambung urang mah biasa wudu anu dikirim meper kali-kali nu meper ngagele ka urang wah batal salat anu digele karena dihampura sate keur dewek na keur batur mah teu dihampura nah itulah mun aya jalma anu meper jadi bahaya lamun urang salat jeung nu meper dewek nama batal sah tapi lamun nempel lamun nampot lamun ngagele sukuna kana suku batur itu bisa batal salatna zaman nu digele karena tadi hampura pikeun baturna. Atawa jalma nu salatna nyekel tali nu disambungkeun ka jalma nu meper itu teh bisa batal. Aya jalma nu meper leunna di talian jalma nu meper kalau sengaja eta jalma nu meper ningalikeun nu salat cek eta jalma mana cek mamanukan teu nyahoun padahal tali tersebut tali nu nempel ka dewekna maka eta jalma nu salat lamun sampai dicekel pameuna cek bae bari salat dicekel digegem maka hukumna batal karena tina tambang tersebut nyambung ka jalma nu meper di jalma nu meper nyambung kana liang taina nu mutarabis maka hukumna batal. Seperti jalma salat lamun nyambung jeung barang mutanajis naon bae maka hukumna batal. Awa hayawanan biman fadihi najsun nya kitu oge batal jalma nu mamawa hewan anu dina layang taina aya najisan. Urang boga manuk urang nurut mun manuk beok umpamana barang urang salat eta beona tas mesti liang taina moal bakal cecewek moal liang taina aya bekas tai barang urang keur salat pleh kana luhur urang berarti kabawa ku urang maka salatna batal berarti urang mamawa barang anu mutanajis. Au mudakka gusila madbabu atawa batal hukumna lamun urang keur salat mamawa barang nu nan mencit tapi nu ti koro bekas mencitna dibanjur ku cai. Nu bekas mencitna dibanjur ku cai. Itu ge hukumna batal salatna. Kenapa batal? Karena lamun aya hewan umpamana aya ayam atawa embe, terus ayam umpamana atawa manuk dipencit itu salagi darahna teu paantel jeung cai dihampura. Tapi lamun kabanjur ku cai, maka hukumna si cai nu kabanjur jeung cai jadi mutanajis karena campur jeung cai. Karena mutanajis otomatis lamun kabawa jalma nu keur salat atawa dibabawa, maka itu hukumna batal karena dia maksudna berarti mamawa barang mutanajis. Jadi barang nu aya najisan. Lamun pamana orang mujid hayam rek dibolong, mentok usah dikubah, kali langsung dibolong. Lamun dikubah justru lamun aya naonan aya getihan itu kudu bersih sakali. Saya dikubah pun sekali cabutan di naon bolong atau di kumaha enggak. Kembali tina bolong. Duna jauhi. Nah, anu teh sampai bersih jorok-jorok.
Aw mayitan tohiron ka'adamin atawa batal deui jalma salat lamun mamawa bugang sekalipun bugang suci. Sekalipun bugang suci. Itu hukumna batal. Seperti mamawa bugang jalma. Aya jalma boga anak, babai tuluy mau asup bae waktu salat. Begitu asup waktu erek ditembaikeun bisi kanyawan ku batur urang rek dibawa pulang. Aina diais baik keur salat ge Allahu Akbar. Allahu Akbar babaina diais atawa digendong atawa diais, maka itu salatna batal. Karena mamawa bugang. Mamawa bugang jalma anu jelas bugang jalma teh mamawa kotoran tur yen jalma tos bae mah itu henteu bisa nahan tina najis. Mesti bakal aya najis nu kaluar tina kubul atawa dubur. Kumaha lamun mawa jalma hirup mah teu batal, asal henteu meper. Urang keur salat, kare-kare ngais anak urang henteu tas meper bersih, seperti umpamana keur sujud anak urang nempel. Surat, sujud nempel deui nangko deui, asal anak urangna bersih henteu tas meper, maka itu hukum salatna sah. Kenapa? Karena yang jalma hirup mah bisa nahan tina ngompol, bisa nahan tina ngising. Tapi yang jalma geus maot itu moal bisa nahan tina ngompol, tina ngising. Maka besar kemungkinan tetep awakna mutan najis. Maka lamun mamawa mutan najis, otomatis salatna ayeuna. Kubul duburna teh disumpel. Tujuanna supaya ulah aya kotoran anu sampai keluar samemeh mayit disolatkeun. Namun aya mayit di pandian, kali-kali tutup di pandian dibuntel, barang dibuntel tuluy aya kotoran deui nu kaluar, bari kanyahoan. Maka lamun kanyahoan itu salatna henteu sah, artina nyolatanana henteu sah. Karena nyolatan mayit nu disolatan itu mayitna kudu seperti jalma nu salat. Kudu suci tina najis, jalma salat kudu suci tina najis. Mayit nu disolat kudu suci najis. Dia dina waktu-waktu longgar, terkecuali waktu darurat. Seperti mayitna memang mayit kecelakaan anu darahna selalu ngocor umpamana itu mah beda deh. Itu mah lamun mayit biasa. Nah, jadi lamun kanyawan kumaha lamun teu kanyawan bos teu kanyawan mah teu naon-naon. Pokok teu kanyawan ada kudu mah bisa bebeja jamanan. Au baidatun mudirratun, begitu pula tidak sah orang yang sholat sambil membawa telur cacing calang. Endog teu megar karana endog cacing calang. Tiga jalma lamun dijadina naon sok aya menyebut jalma cacing calang. Terlalu disarwakeun endog. Endog cacing calang itu hukumna najis. Kenapa lamun dipoboskeun jelas di jerona getih. Di jerona getih. Nah, tapi lamun endog hade hukumna suci, halal di dahar. Tapi lamun endog goreng hukumna haram karena hukumna najis. Nah, lamun aya jalma salat membawa endog cacing calang otomatis bawa barang nu mutan najis. Maka salatna batal. Bibat ini hadam wala sholata qabidun torpa muttasilin bin najsin. Begitu pula sholat sah lamun aya jalma nu nyekel pageuh torpa muttasilin kana tungtung barang nu paantel bin najsin kalawan najis wa illam yataharrah, sekalipun barang najisna teu milu obah ku obahna jalma nu sholat batal urang sholat. Lamun urang sholat nyekel tambang bari tambangna antel kana najis. Umpamana aya jamaah keur sholat kari-kari bari nyekel tambang, kari-kari aya jamaah nu badeun umpama jamaah tukang geleweh tambangna dicolokkeun kana tai atawa tambangna dianuan teh hayam, maka eta jalma nu keur nyekel tambang tersebut batal salatna. Batal. Atawa aya jalma keur angun embe. Kari-kari angun embena gigir kebon jagong.
anu masih laleutik sedang asup waktu sholat eta jama sholat aya emben arek dicancang angel umpama teu aya tatangkalan anu jangkung ayeuna keur waktu sholat dicancang kana bitisna umpamana embenna dicancang kana bitis maka batal sholatna kenapa karena emben mesti mutanajis emben di mana-mana tas sing teu pernah cecewok oke jelas bulu-buluna itu campur jeung najis maka lamun aya jama sholat paantel nyekel hiji perkara atawa nalikeun hiji perkara kana awakna nu paantel jeung barang najis maka salatna jadi batal salatna teh kenapa antel sekalipun embe nu dicancangna teu milu oba-oba ketika urang obat atawa aya zaman tukang perahu kari-kari musim hujan musim caah perahu kaca ampun ayeuna dicekelan bae ku zaman boga perahuna bisi ka bawah anjog bae waktu sholat begitu anjog waktu sholat umpamana cai can surut anjog waktu sholat ayeuna sholat hayang perahu kumaha lamun ditinggal kana ayeuna dicancang perahuna kana suku keur waktu dicancang mah memang perahuna dina kaayaan suci nah kari-kari perahuna kaantelan ku tai caah ieu bakal caah di kota kai malulu akhirna si tai-tai teh nempel kana pinggir-pinggir perahu berarti eta perahu teh najis maka jalma nu keur mamawa nu nyangcang eta tali perahu kana sukuna salatna batal karena paantel jeung barang anu mutan najis itu lamun dicekel atawa lamun ditalikeun page terkecuali lamun nempel ari nempel mah berarti henteu atawa digelek ada digelek mah berarti lain dicekel hanya sebatas digelek itu mah anu batal mah lamun dicekel atau ditalikeun secara paget kana awak. Parohon